Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma rabbi sholli wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para jemaah, alhamdulillah urang dina yogi biasa ngariung deui dipertemukeun Allah lewat ngaji. Mudah-mudahan masih menjadikan wasilah urang kuliah ngaji masih bisa masuk ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya. Nah, insyaallah ilmu kalian arep ngajelaskeun rahasia-rahasia dosa atau dosa di sisi manusia atau dosa di sisi Allah. Kalau disebutkan dosa di sisi manusia, manusia akan ditinggalkan oleh manusia. Kalau dosa di sisi Allah, manusia pun akan dibiarkan oleh Allah. Kita ambil dari kitab kecil, karena kitab kecil ini sangat butuh untuk berjalan menuju ke Allah. Disebutnya Safinatun Najat. Ngaji di dalam kitab Safinatun Najat, kalau sudah Allah dikehendaki manusianya, maka manusia jangankan tentang ilmu ketauhidan, ilmu syariat pun akan dijadikan ilmu syariat hakikat. Kenapa ilmu syariat ini akan dijadikan hakikat? Karena selama ini manusia tak sadar dalam ruhaniyahnya. Karena seolah-olah yang bisa mencari duit, yang bisa bersyariat itu adalah kita. Nah, manusia kadang tak sadar itu. Seolah-olah kita yang bisa mencari duit, bisa sholat. Karena di situ manusia syariat, sedangkan torekat hakikat dan ma'rifat kadang-kadang gak mau untuk bertorikoh, gak mau untuk berhakikat. Tak sadar manusia itu yang bersyariat itu sebenarnya tiada lain hanya Allah sendiri. Yang bisa melakukan praktek sholat itu hanya Allah sendiri. Apakah mungkin kalau ketika manusia selama ini karena selalu betah dalam keadaan tinggal di dalam syariat, apakah mungkin makhluk yang tak bisa apa-apa bisa bersyariat? Tak mungkin. Nah, kembalilah kita
Selama ini berarti yang bersyariat itu tiada lain hanya Gusti. Makanya kita ngaji diambil dari kitab Syapinatun Najah. Sapinah itu adalah perahu, an-najah keselamatan. Kita ngambil selama ini, jangankan bapak-bapak, wahai aku sendiri mengkaji daripada kitab Sapinah ini mungkin dari umur 6 tahun. Ataupun dari umur 7 tahun. Contoh nak Mang Irman sekarang ngadidik, mungkin mempelajari kepada anak-anak, mungkin belajar Sapinah. Kalau ke belajar rugi sebenarnya. Belajarkan itu untuk praktek. Selama itu yang fisiknya doang semuanya. Terus sampai-sampai kan melakukan pesantren umur kurang lebih sampai umur 25 tahun di situ pesantren. Tetapi Sapinah itu untuk secara syariah. Pesantren dari pesantren pun gak ketemu di situ juga. Sampai ke umur sekian 35 tahun belum ketemu juga. Sampai ke Allah berkehendak 2014 mulai membuka daripada rahasia kitab Sapinatun Najah. Kalau di dalam tubuh kita ini badan. Kalau di dalam kitab baru ini kitab Sapinah. Nah, ini kitab Sapinah ini kalau di dalam tubuh kita ini badan. Kalau agama Islam ini kan perahu. Ini juga perahu. Itu dicontohkan oleh Nabiullah Nuh alaihissalam yang menciptakan perahu di laut, di lautan. Yang tidak masuk ke dalam perahu Nabi Sulaiman, Nabi Nuh alaihissalam itu adalah sebagai anaknya. Siapa anaknya Nabi Nuh itu? Adalah Kan'an. Kan'an itu adalah cucu Fir'aun. Cucu Fir'aun. Sampai ke Fir'aun ngajadikan Tuhan. Kan'an itu disuruh masuk oleh siapa? Oleh orang tua, yaitu Nabi Nuh, gak mau. Karena kalah lari ke tempat gunung. Nah, ini Sapinatun Najah kita bongkar dari mulai syariat, dan ngajinya mengkaji syariatullah. Bukan syariat doang. Yang bersyariat ini adalah Allah sendiri. Ya, kita cek dulu daripada kenajisan yang ada dalam tubuh kita ini. Apa sih? Karena kita harus dibongkar. Kalau tidak tahu daripada najis itu, gak bakalan tahu, gak bakalan bisa untuk mengkaji. Nah, di dalam Sapinah sudah menjelaskan daripada dosa manusia itu 3. 3 itu dalam secara kata hakikat. Kalau di dalam Sapinah ini adalah najasah, najis. Di dalam Sapinah an-najasatu salah satu. Najis itu ada 3. Kalau dalam hakikat adan pun salah satu, dosa ada 3. Sedangkan manusia berpikir dosa banyak. Dosa syirik, dosa zina, dosa itu ada 3. Kalau insya Allah. Nah, ada disebutkan dosa yang enteng, ada disebutkan dosa pertengahan, ada disebutkan dosa yang bangga. Berarti 3. Ada madi, ada fi'il mudhari. Ada disebutkan dosa letik, disebutkan dosa pertengahan, dosa bahan, dosa badan. Najis contoh. Nah, ini nggak buka loh. Akan kemunculan di dalam diri kita. Kita jangan dulu untuk membongkar rahasia daripada dosa yang enteng dulu.
Buka daripada dosa yang enteng dulu ataupun najisnya yang enteng. Najis yang enteng itu yang bagaimana? Najis atau bila mana satu anak lelaki yang belum nyampe umur 2 tahun belum dikasih makan kecuali ASI. Bila mana kedatangan najis daripada kencing bayi, maka manusia itu atau najis itu cukup untuk menumpahkan air ke tempatnya najis. Cukup. Bisa dipakai salat? Silahkan. Ini rahasia nih. Ini ngaji Sapina Syariatullah. Bagaimana bisa dikatakan najis kecil itu atau dosa kecil itu? Contohnya, najis itu seperti najis. Bila mana keluar daripada najis yang manusia suci. Nah, ini baru Toriko syariatnya udah. Manusia yang suci dari apa itu bayi? Nah, suci dari kelakuan apa-apa. Karena dia itu bayi al-waladu yuladu alal fitrah. Awas, berarti anak kecil itu dilahirkan dengan keadaan suci. Sedangkan ke alam dunia bayi itu suci. Banyak hadis yang mengatakan bila mana bayi ketika meninggal maka masuk surga. Karena belum mempunyai dosa. Ini untuk ngebongkar toriko hakikat. Nah, usabab bayi tengah gaduhan dosa keakuan, dosa apapun dosa yang dikatakan dosa, berarti itu bayi tidak punya dosa. Sekalipun keluar daripada najis yang itu kencing sebelum makan kecuali ASI, itulah cuma najis mukhafafah, najis enteng. Ini boga untuk menjelaskan ke anak-anak, memang didikan. Sabab bayi itu suci, Pak. Contohnya kieu. Contohnya di surga itu seperti bayi di dunia. Contohnya dina pada wajah sabah selalu dilayani Gusti. Selalu dilayani Gusti Allah. Kenapa selalu dilayani Gusti Allah? Allah bertazali di orang tuana, datang, dicebokan, dimandian, ditiduran, nyamuk di halangan oleh siapa? Tiada lain Allah lewat inung. Dijaga ku Allah. Matak inungna tanpa Allah gak bakalan bisa menjaga. Nah, itu contoh bayi. Nah,
muncul. Dia kakarak najis muhaffafah. Kalau manusia sudah dewasa, umur mungkin 15 tahun lelaki, nyampe dalam keadaan mungkin sekarang ini, kita dilayani oleh siapa? Kita dilayani oleh siapa? Manusia kalau sudah dewasa ini tak sadar, Pak. Tak sadar. Kenapa tak sadar? Manusia ini selalu dilayani oleh hawa nafsu terus. Hayang duit, kudu neangan duit, karena urang mah otak pinter. Hayang udud, kudu meuli udud, urang mah otakna pinter. Hayang dahar, kudu nyiar, duitna jang meuli beas, da urang mah otakna pinter, bisnisna pinter. Berarti tersadar manusia selama ini ternyata nyatanya dilayani Allah, tapi tersadar, merasa dilayani Allah. Tersadar. Dosa apa atuh kalau seperti itu? Nah, tingkatan. Ia mencontohkan daripada najis mukhaffafah, manusia seperti bayi. Seperti bayi. Selalu. Apakah orang mungkin bisa seperti bayi lagi? Kalau logika mungkin katanya tamani. Manusia kalau sudah mau dikir dan dikir terus ngaji tingkatan tauhid, bisa kembali lagi rohaniahna seperti bayi. Nah, bagaimana seperti bayi? Cara tadi dilayani Allah bayi. Nah, manusia ini sebenarnya dilayani Allah, tapi ruhna di dalam hati tersadar dilayani ku hawa nafsu terus. Padahal tingkatan ngajina geus naik ka luhur. Ya Allah, urang teh selalu disadarkeun ku Allah, dingajikeun ku Allah, diminumkeun ku Allah. Terus ayeuna urang didaharkeun ku Allah, disarekeun ku Allah, terus dihudangkeun ku Allah, diboga pamajikankeun. Manusiana nafsu aya. Ya ada, Pak. Padahal itu selalu ku Gusti Allah, tapi teu sadar. Selalu dilayani Allah. Ngan ku sabab mata hatina tertutup, summum bukmun umyum pahum layar. Gara-gara mulai contoh Nabiullah Adam di surga ke alam dunia, karena di dunia kebutuhan terus-terus mendorong dengan kepamajikan, dengan anak, sekolah ini, sekolah itu, bayar ini, bayar itu, mendorong dengan kebutuhan hawa nafsu, listrik jangnya angan, mata lempang, dahar beas jeung ayeuna ngeusian perut bisa ayeuna kiih nyiapkeun cai bisa anu, terus duit bisa itu bisa. Terus dengan kesibukan itu manusianya dengan mencari uang dengan tak seberapa uangnya, terus sampai lalai. Wal asri innal insana lafi khusr. Wal asri, lalai manusia.
Dengan kesibukan itu terus kitanya, Masya Allah. Nah baru ngaji muncul, baru sadar. Tak sok rajin wal asri diaji setiap beresan ngaji atau mulai ngaji ditutup. Coba lamun orang mengucapkan palbahdinya, apakah cuma penutupan doang? Masya Allah. Buka heula samemeh buka ka itu. Sablalai. Wal asri. Wal asri demi waktu masa. Inal insan tugas nepi kana insan. Iman, Islam, iman labi khusrin ilah. Lalai. Rugi. Nah, ayeuna selama ieu urang ngalaksanakeun terus-terus seperti ini dengan kelalaian, dengan kesibukan, Masya Allah, matak terus ditutup teh, dibungkus cicing maneh ruh, berhubung maneh mamutiara asalna suci ti Allah, ayeuna ku sabab kudu cicing we maneh baru cicung dibungkus deui, dibungkus deui, dibungkus deui. Ngaran-ngaran geus dijero dibungkus terus teu bisa ka mana-mana. Ku hawa nafsu dibungkus pertama ku sungsung, kadua ku tulang, katilu ayeuna ku daging, kaopat ku darah, kalima ku urat, kagenep ku kulit, katujuh ayeuna ku bulu. Dibungkus terus makin tebal dengan bungkus. Nah anu tujuh ieu anu diperlukeun mencari teu sadar teh. Dengan teu sadar. Nah ieu rek neangan najis mukhafafah. Mata kelamun baik manusia kalau sudah sadar ka Allah selalu dalam pikiran kita, dalam hati kita selalu dilayani ku Gusti Allah, karena selalu berarti manusia kalau sudah mati, manusia sudah dimatikan, manusianya sudah bangkai, maka disinilah manusia akan jadi bayi lagi. Ketika lalai manusianya satu kali, cukup ku melakukan astagfirullah. Istighfar we. Poho deui urang teu merasa ku Allah. Sakali cukup ku ngaberjalankeun ca eta najis, cukup dosa, cukup ku istighfar. Itu lalai. Tak demi waktu asar, demi waktu masa, lamun ditutup ngaji, tutup cenah wal asri, wal asri. Teu sadar kadang-kadang maca, tapi ruh dia mah teu sadar. Itu teh nutup. Nu tadi na urang merasa yang bisa ngaji, merasa yang bisa nganon, yang bisa sholawatan, merasa yang bisa itu bisa ini, tutup. Waktuna anjeunna masuk ka Gusti mata asar. Demi waktu asar geus mana asar? Hati-hati kudu asup rek surup maghrib. Eta teh salat asar teh lamun dicontohkeun mah sriak layung. Tah. Nyawa teh pajatman sriak layung. Anu sok katingali laut kasorot ku matahar warnana kumaha? Kuning. Nya. Kuning itu teh lampu kuning aba cing lamun di jalan merah ayeuna di setopan lampu kuning heula atau lampu beureum. Pasti kuning heula, geus kuning kakarak atanapi hejo atanapi beureum. Urang contohkeun daripada syariat karena ngaji dari syariatullah. Kenapa Allah nganyiptakeun sriak layung? Kudu tahu alasanana naon Gusti Pang nyiptakeun kieu eueuh guna eueuh gawe.
Padahal Allah itu nyiptakan wal asri demi waktu asar. Hei hambaku, wahai makhlukku, sekarang waktu asar, jangan lalai kau. Cek Allah. Ketika datang lalai, aku akan mendatangkan tuh lampu kuning. Sesudah lampu kuning berarti dekat lagi kita akan boleh berjalan lagi. Kita akan datang sesudah lampu kuning, lampu merah berhenti. Datanglah contoh lampu kuning berhenti heula. Nah, udah kerak lampu kuning. Brai wes 3 menit lampu hijau. Ayeuna seriak layung muncul. Ya Allah, ini rahasia Allah menciptakan sesuatu. Seriak layung matahari menyenter daripada ayeuna lautan, muncullah dari langit itu kuning-kuning. Setiap kuning-kuning berhati-hati, wahai hambaku, wahai makhlukku, jangan terlalu merasa berkuasa terus-terus di dalam hatimu. Karena akan datang kekuasaanmu. Bata tereh datang waktu maghrib, geus waktuna nyurupkeun anjeun. Geus waktuna nyurupkeun anjeun badan anjeun, kekuasaan anjeun kepada Allah. Maghrib goroba yagribu gerban bahwa goribun wadaka maghrib maghrib. Tuhnya maghrib surup masuk. Kamana masukna? Ruh masuk karena kekuasaan Gusti. Matak sok rajen diceritakan dalam fikih mah salat maghrib, salat Nabiullah Adam. Nabi Adam diterima tobat, nak tadi merasa ngaku hajar anon, makan buah hudi keakuan teh, keakuan dimakan, waktu maghrib disurupkeun, diterima tobat, datang deui Isa Esa. Gesurup memberes rep teh rek pinah lampu tina nu eta tina nu koneng arek muncul lampu geus muncul lampu beureum beres salat maghrib kakarak nyata muncul mega merah. Geus mega merah datang rek muncul deui mana lampu hijau. Hijau namanya berjalanlah keesaannya aku. Manusia tidak ada di situ. Nah, ayeuna manusia ku sabab geus wal asri, waktu masa geus mulai disurupkeun setiap maghrib suruh. Hanya kekuasaan Allah. Lamun tina waktu maghrib hanya kekuasaan Allah. Datang esa tita sadar ku Allah salat witir sarakaat. Salat witir sarakaat tita sadar Allah itu. Allah menyuruh ke makhluknya nuruh sadar mengesakan aku. Salat witir usoli sunata rokaatal witri. Niat kaula menggajilkan ka Gusti Allah. Diramekeun dina syariat mah witir itu rame. Itu Allah teh pangna witir teh sunat, hartina sunat teh Allah menyuruh. Katana lamun bahasa nama sunat. Allah suruhan Allah dina perkara yang tidak wajib dilakukan. Nitah Allah ngaganjilkeun dirinya sendiri. Tapi manusia tersadar di dalam hati Allah itu bahkan banyak bahwa diri nabi jadi Gusti. Karena dirinya berkuasa.
tak didinya Pak. Tah lamun geus nepi palebadinya terus muncul, daripada itu najisna insyaallah najis mukhafa Pak. Oh balik deui ieu rupa jatman ka bayi asalna tina bayi, ayeuna mah dilayani ku Allah, didudukeun ku Allah, diminumkeun ku Allah, disujudkeun ku Allah, ngaladlitkeun ku Allah, dihasilkeun ku Allah, semuanya matak muncul la haula wala quwata illa manusia teu daya teu upaya kecuali hanya Gusti, tapi manusia omongnya ho kana la haula wala quwata tapi hanteu sadar. Itu Pak sebenarnya. Kedua, ngaji deui. Najis naon deui nu kadua? Najis setan. Naon najis setan? Mutawasit. Mana itu tempatna setan teh date? Anu ngaberjalankeun inna syaitana majrodam. Najis mutawasitoh cek dina ilmu fikih anu digarap ku Syekh Nawawi Al-Bantani. Maka disinilah najis mutawasito mata dosa pertengahan. Mana dosa pertengahan Pak? Dosa nu aya di dieu Pak. Najis nu aya di dieu Pak. Dosa pertengahan itu adalah saliati najis enteng mutawasitoh jeung salikeun najis mugoladoh. Lamun najis enteng jeung najis nu berat itu najis dua, najis anjing jeung najis ciki. Najis mutawasitoh apapun yang dikatakan najis rek bangsa ainiyah, rek bangsa hukmiyah, itu najis mutawasitoh. Najis mutawasitoh ini adalah najis nu aya di pertengahan. Mana najis? Matak najisna secara umumna penyakit ujub, riya, takabur, sum'ah, sombong, keakuan, apa-apa. Nah, ayeuna berarti lamun najis di urang jelema arek menuju ka Gusti Allah, lamun ayeuna aya najis mutawasitoh. Contoh Pak Jatman bade ngalaksanakeun netepan Pak Jatman. Lamun urang sarung bau hangser ieu kakencingan sah teu salatna? Teu kan? Terus ayeuna lamun urang rek ngalaksanakeun salat, ayeuna aya cai naon? Cikiih ayeuna beurit dina jasna baju sah teu salatna? Terus ayeuna urang rek salat dina samping aya bangke beurit atanapi dina pesak aya bangke sah teu? Teu sah salat. Terus ayeuna lamun urang rek ngalaksanakeun salat nempel eta naon baju kana bangke sah teu salatna? Teu sah Pak salat. Teu sah salat berarti ketika lamun salat eta salat henteu jadi. Ayeuna ruhaniyah bangke. Ketika ini bangkena makhluk ini tanpa hidup berarti jadi benar tuh? Tanpa hidup jadi jenazah bangke sanes.
ayeuna lamun eta ruhaniyah ketika menghadap ke Allah merasa bangke ini yang bisa sah teu? Teu bisa. Bangke merasa diri orang yang bisa sholat, merasa diri orang yang bermarifat, merasa diri orang yang bertoriko, merasa diri orang yang bersodako, merasa diri orang dermawan. Itu bangke dibawa ka Gusti. Sarua jeung sholat ditempelan kunaj sah teu. Sedekah di dalam Al-Quran surat At-Toha ayat 14 kalau nggak salah. Nih, ayat 15. Innani anna la ilaha inna ana akimi sholat pak budni innani anna la ilaha illa ana pak budni akimi sholat lidikri. Senyana aku juga merintah untuk melakukan sholat cuma mengingat aku. Ternyata manusianya ketika ngalaksanakeun sholat mamawa bang. Pantes ya sholat orang tuh bisa selama iya Masya Allah dibuka di dalam sapinah kitab pangletikna ti SD keneh ti umur TK keneh geus dibelajar tapi baru sadar geus umur 60 termasuk ieu astagfirullahaladzim termasuk yang ngomong bangke di bawah eta najis naon? Najis ujub ria takabur. Anu bisa takabur itu saha? Hanya Gusti. Kari-kari nu takabur dalam diri kita. Ditolak moal eta salatna lamun sombong nah teh. Sadar dari sadar najis kita najis mutawasyitoh lebih banyak. Masya Allah Rabbuna Al-Karim Allah geus nyontokeun deui kana naon ketika manusia ngalaksanakeun salat terus aya najis naon? Najis tai kotok jelema. Kotoran jelema. Sah teu coba salatna? Hanteu sah. Kusab aya najis. Ketika manusia rek menuju ke Allah najis adu ditah sadar ku Allah lewat di dalam dada na perut urang aya kotoran terus Masya Allah Rabbuna Al-Karim kotoran reka Gusti Allah bobolodong kudosa pantes teu tempat suci ayeuna baju bersih disimpan dina baju kotor disimpan di supermarket pantes teu dina mari pantes teu ayeuna ruhaniyah bobolokot ku dosa kokotoran arek ka Gusti Allah pantes teu da pasti ditolak ku lamarina tong wa kaasup kana lamari anjeun mah kusabab masih kene perlu diseuseuh sok ayeuna mah seuseuh geus diseuseuh poekeun geus dipoekeun wayahna kudu rapih arek menghadap kana lamari mah geus sing seprit naon sing nyaleprit ayeuna terus dilicin geus dilicin ka nyimpenna oge di kieu nyimpenna geus ditilang
ditelepon. Nyimpen baju padahal jarang nyimpen baju nu geus menang dilepan ku saleungeun. Kecuali di dedeke. Rata-rata supaya rapi. Manusia reka Allah kari-kari ayeuna di dalam dadane masih kere kotor, sedangkan Allah muqaddas situa sangat bersih. Inilah kita menuju ke Gusti Allah. Ternyata dohir nama sudah rapi, sudah berjas, sudah bersorban, tapi ruhaniyahna nu menghadap ke Allah bobolodog tekenging lebet ka dieu wayahna we ayeuna mah kedah bersih. Rek ti mana bisa ngaberesihkeun eta ruhaniyah ka Gusti Allah? Carana ilmu syariat dibagi dina fikih keneh, Pak. Ilmu aya cai saeutik aya cai loba. Seseuh heula badan dina ilmu syariat, seseuh ruhaniyah dina ilmu hakikat. Ketika sudah dicuci di situ akan merasa kesucian. Aku yang berkata suci, cuma Allah yang hak untuk mengatakan engkau sudah suci, engkau sudah bersih. Silahkan mana. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'u wa futiyat abwabu wa qala lahum khajanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqna wa'dahu wa awrasanal arda natabawwa'u minal jannah wa uminal jannati haitsu nasa fa ni'ma ajrul amilin wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihu bihamdi wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil. Bila mana manusia kalau sudah suci wasiko digiringin, silahkan masuk surga. Bakal ningali para malaikat. Masya Allah. Wah kalau ngomong alhamdulillah, ternyata nu dijanji-janji ku Allah teh geuningan ieu baheula keur di dalam syariat urang masih keneh kana ganjaran terus kemana kemari kayak itu kan dia ganjaran terus di tengah ganjaran geus ningkat seetik terus di tengah teh surga terus surga ternyata teu kapangi teu pira gorehe ngaji di Al Hidayah daekna oge urang teh keur posina keur dibere taufik ternyata urang sadar di dieu. Alah urang buar biur kaitu ngaji lain sakeudeung, buar biur lain ngaji ka ustad biasa koren-koren bahkan uji ustad mararaha geus kaitu ka dieu. Ternyata masih kena bangga muhibin ternyata geuning gerehel di Al Hidayah ngabukana. Apakah daek aya urang muncul di daek ngaji ngalaksanakeun ka lain? Yakin dirasakan ayeuna lamun urang geus ditaekeun ku Allah ngaji geus ditingkatkeun terus ngadege ngaji mulu deraja mulu masih dirakeun kana padilah deka eueuh pulunganeun jang ka akhirat teh nih jang nafsu mah tiba heula ge da ieu mah geus tuh kan tiba heula ge rajab jeung nerangkeun ieu mah geus kana ganjaran surga eueuh hese eueuh kunaon pangna mungkin tuh jadi karena ku Allah geus ditingkatkeun engkau itu sudah naik. Silahkan kau cari lebih dekat lagi,
Cari dah sekarang mah aku, bukan surga, bukan takut neraka, aku carinya. Tak setiap melaksanakan salat ada gak ingin mencari ketemu dengan Allah? So, ada gak? Padahal harus pertemuan, cek Allah. Ayat Al-Quran supaya mengingat aku, mengingat naon? Mengingat Tuhan. Ternyata orang teh kudu lain mengingat Tuhan, mengingat hantu. Keur salat lain mengingat Tuhan, mengingat hantu, bayangan Tuhan. Mana bayangan Tuhan? Bisa pamajikan, bisa urang, bisa ayeuna duit, itu bayangan Tuhan. Nah, iya oke badan urang teh bayangan Tuhan. Berarti bayangan Tuhan jadi mata gentayang keur salat nage gentayangan entong waka engke di alam barja. Sekarang alam barja hakikat sudah gentayangan. Itulah najis mutawasito. Itulah dosa pertengahan. Seperti mana? Dosa zina, dosa judi, dosa mutawasito. Mempermain kayak kalau dibahas kira. Di masalah judi ada permain. Kenaon sih hakikatnya di Allah itu? Insyaallah. Asal urang daek ngupingkeunana yastamil qaul akan kabuka anu selama ieu di alam dunia urang kusabab terus mengikuti. Nu katilu najis berat. Al mughaladatu najis mughalad. Tadkhuru bisab'i gusalatin bada ijalati ainiha ihdahuna biturobin. Al mughaladatu utawi aran najis mughaladah iku yathuru den iku yathuru de bisa suci, bakal suci bisa igu salatin kalawan pitu piro kumbah ba'da ijalati aina indalem sause. Itu bahasa Jawa. Sause apa tuh? Sause. Bahasa Jawa ini. Ba'da ijalati ainiha in dalam sause menghilangkan ainnya najis. Sudahnya menghilangkan najis. Sause sesudah. Sause itu sesudah. Swiss. Ya. Ihdahuna utawi salah sawijine biturobin kalawan nganggone tanah. Jadi salah sahijina make tanah. Itu cek bahasa Jawa mah. Nah, ayeuna urang sunakeun, geus disunakeun urang hakikatkeun, geus dihakikatkeun. Jadi najis mughaladah mah berarti najis diletak ku anjing jeung bagong. Ketika diletak eta kulit pendapat Imam Syafi'i berarti kudu dicuci make tanah salah sahijina pendapat Imam Syafi'i. Menurut Imam Maliki bila mana diletak ku anjing mangka eta si kulitna kudu disopak. Menurut pendapat Imam Syafi'i Maliki kudu disopak.
Lamun samping digegel dikeret teh piceun. Ya kan. 10 kali beak kabeh. Tapi engke akan kapangi akan muncul hasil. Awas. Itu secara syariat sudah dijelaskan di dalam kitab Safinah. Bahkan terus mengikuti orang-orang yang syariat yang terus melakukan seperti itu. Kan awas, jangan bangga di situ kalau udah pintar seperti itu bangga lagi pada Anda. Masih ceng-ceremen kene itu mah. Manakah najis anjing jeung bagong itu? Bila mana manusia secara jasmani atau ruhani menyekutukan Gusti Allah. Dohirna pastina Islam ya. Kalau lihat Islam tong dicaritakeun. Batu gede bisa memperkaya diri, pohon beringin bisa memperkaya diri, atau gunung kelut, atau gunung berapi, atau gunung kidul, atau gunung hejo, atau gunung tinggi, gunung, terus orang mencari pesugihan. Maka dohirnya dia menyembah kesalian ti Allah, apalagi batinnya sudah percaya salianti Allah memperkaya diri, dohirna pun ungkluk-ungklukana ka Mbah Duk engkawan waduh wakil dukun. Itulah manusia yang selama ini terus mengikuti dosa buadang atau najis mugoladoh. Maka bila mana man ata kahinan sodakta, sasaja anu datang ke tempat dukun sodakta terus ngabenerkeun kana ucapanana, lam tukbal hadisnya bicarana, lam tukbal arba'ina yauman. Sahaja malan tukbal salatuhu arba'ina yauman. Sahaja anu datang ka dukun terus bertanya, terus ngabenerkeun kana kata-kata dukun, ngabenerkeun, maka salatna moal diterima 40 po. Siga gampang. Nah, itulah yang dikatakan najis mugoladoh. Matak eta najis mugoladoh mah kudu disofat. Pendapat Imam Maliki cek sampai mah kudu make taneuh, ganti taneuhna lain taneuh syariat, tapi manina inilah adus dosa gede nuti mulai bulu 7 lapis bumi ieu anu kudu dicuci sadayana. Make naon? Make cai salah sajin. Make naon salah sahijina make cai? Make ilmu syariat. Badana engke rek muncul deui make ilmu thariqat airna. Muncul deui make ilmu hakikat. Itu air sampai ke Zamzam Mubarak. Bila mana manusia kalau sudah meminum air Zamzam Mubarak, itu sudah dimandian air Zamzam Mubarak, itu manusia geus naik ke Allah, geus buruk terus. Jangankan dirina ucapannya sudah beracun, ucapannya sudah tidak ragu lagi. Itu disebutkan tak dicuci.
wayahna tobat nu sabenerna. Lamun secara dohir mah tobat balik ke Allah. Hati-hati. Berarti tobat kudu dicuci bener-bener dari mulai dohirna karena nyembah eureun dari sifat kedukunan. Eureun geus keluar daripada tempat di gunung, geus keluar ayeuna mereka asupkan hate masjid ngaran. Geus asupkan ke dicuci tanah ieu. Nah itu ulama Masya Allah sayangnya kepada sebagai saudara-saudara kita. Sampai ke Sapinah diaji, Sulamutafek diaji, tapi Sapinah bukan untuk dijaga. Ini Sapinah air sedikit, air sekolah, itu bisa dipakai nyucikeun. Contohnya lamun dibahas abdi lebih panjang deui insyaallah ke di awal bab MBK pasti bahas. Caingan ieu mah cai ieu eta. Ieu cai teh suci teh. Suci kan? Bisa nyucikeun teh. Ilmu syariat bisa sholat, tanpa ilmu hakikat bisa suci. Gitu we logika. Urang karak bisa jampe wudu praktek dohir ilmu syariat nu selama ieu kurang dikaji anu dibangga-banggakeun ku ahli kitab bisa suci ka Allah. Ternyata rek disucikeun ka Allah nage husu nage hese. Pas ayeuna urang arek husu bener susah, Masya Allah. Urang arek susah teh Bapak rek ngalaksanakeun keur salat ieu. Lamun urang contohna ya geus dibelajar nyaho pelebah dia urang cara khusyuk teh bener salat diterima. Cobaan ku Bapak rek ngalaksanakeun keur salat. Ketika salat rek asupkan hate eta salat rek asupkan hate we heula. Ripuh. Nah maka ripuh Allah. Nepi kedeu balik. Terus ripuh Pak. Geus beres salatnya. Ya Allah, itu salat itu. Karena wis dibawa ku hawa. Contoh Nabi saenya urang sok ka Mekah. Rek nyium Hajar Aswad. Ripuh. Hayang nyium Hajar Aswad teh kudu sisihun. Ripuh. Ayeuna urang di dieu we. Rasakeun. Urang kerasna hate teh urang. Hate nu heurasna urang. Itu ayeuna ngecek diri urang. Ketika mendengarkan ngaji Yastamil Qaum, pendengaran babakan Dinul Haq, rek ngaji. Ih, Masya Allah, Rabbuna Karim. Jadi lain datakan ternyata kayak bukti Nabi. Ini ya Allah, Rabbuna Karim. Capek. Geus beres kadang-kadang sakedeung nepi balik deui, kadang sakedeung nepi balik. Mataku abdi sok diadakeun sok rajin setiap malam Rebo, malam Jumaah diadakeun napi isbat jeung kholwat jeung para jamaah. Coba latihan. Tong lila teuing 5 menit we heula. 5 menit teh ngesang, Pak. 5 menit teh ngesang. Komo nu can boga ilmu pisan. Bingung nu aya. Muncul teh bayangan terus. Ini tadi gimana salam. Rupa-rupa berbanyak orang. Masya Allah. So, latihan. Latihan. Sekali teh beunang, 2 kali beunang. Fokus, mun bahasa fokus kan. Capek. Tong dilatih 15 menit coba. Waju harudong bas. Wah, cenah gampang nyatakeun. Lain omong kosong nyatakeun. Oh, cenah gampang. Bingung Pak, di situ paling ke gambar nu aya mah cermin ngungkul.
Usahakan. Fokus. Gelencang. Kakarak pikiran sina nyaksian ieu wungkul ge geus dieu. Komo lamun ieu tidak adakan napi isbat, dinapikeun, diisbatkeun keakuannya Allah sendiri. Diri kita dinapikeun muncul deui ka dieu. 5 menit ternyata Masya Allah kesulitan, datang deh. Itu karena hawa nafsu. Ngasih tahu Bapak latihan silakan. Habis bisa di rumah misalkan kurang memesare, bisa silahkan sirul asron itu bisa seberi tidur, bisa seberi berdiri, bisa seberi kerja, bisa segala-gala bisa dengan ruhannya. Bila mana ruhannya sudah aktif, silahkan mohon ke Allah. Ya Allah, jika Engkau berkehendak untuk menyehatkan anak, silahkan. Kalau Engkau enggak akan mengganggu. Ya Allah, jika Engkau ingin memberikan rezeki, silahkan datang. Ya Allah, jika ingin menyehatkan keluargaan lewat ini, sehat. Karena Allah itu di mana-mana dan tidak kemana-mana. Di situ kita melihat, di situ wajah Allah. Fa ainama tuwalli fasama wajhullah. Di mana kita melihat, di situ wajah Gusti Allah. Insyaallah seperti itu. Mudah-mudahan barokahna tentang najis. Allahumma shalli